Si Sadut ngomongnya jadi beda. Asalna geus lemes, ayeuna mah ngomongnya jadi kasar deui. Hei, Andika, Bikang, rasakeun ieu sia. Iya. Si Sadut langsung nyebrut narajang, nyabetkeun bedogna ka eta si Wanoja. Iu, kuilang. Yuk. Gerakan si Sadut nalika nyabetkeun bedogna memang lumayan cepat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadayana tiasa patepang deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Si Getih. Ayeuna kantun bagian anu ka-22 na. Teu karawasnya parantos 22 deui. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe, geura subscribe heula. Ngarah langkung pogor sareng semangat kasih mamang anu nyendak ieu dongengna. Langkung saena upami di like, di komen, komo upami di share anu saseueur-seueurna ka kadang mitra baraya sadayana. Ngarah langkung seueur deui anu ngiringan manco ngadangukeun ieu jejer carita Si Getih. Atuh ku kitu ku kieuna sumangga urang lajengkeun deui kumaha ieu jucungna carios Si Getih bagian anu ka-22 ieu. Sor cikopi betot simutna pagehan tali kolorna tumpak dung des. Dina waktu anu singget Kartiwa geus ngalakukeun pamaksudanana harita teh ngagunasika si Wanoja anak pangeussi pilemuran anu masih parawan disedot getihna tina beheungna. Sanggeus beres nyedot getihna si Wanoja harita Kartiwa sajorelat pisan ninggalkeun imah warga anu bologor jandela kamarna gerakanna cepet nakeranan. Sabab manehanana sieun bisi kaburu aya pangeussi pilemburan anu ngadenge kana jejeritan si Wanoja anu beak getihna ku Kartiwa. Corelat jeleng kolebat jeleng corelat jeleng. Harita badan Kartiwa bari lumpat jejorelatan pating kolebat. Sarta geus kitu kuduna we meureun ieu caritana. Eta Kartiwa anu keur jojorelatan memang harita teh kaayaan dina teu eling, teu sadar kana naon anu geus dilakukeun ku dirina. Sabab jiwa ragana aya dina kadali jeung pangaruh ilmu sihirna Nini Ijut Karimung. Keur kokolebatan saperti kitu ngadon katempo ku Nyi Hanung Dewi yen Kartiwa keur kokolebatan. Harita atuh Nyi Hanung Dewi manehanana keur lulumpatan maluruh neangan Kartiwa kari-kari. Manehana ngadengi aya sora Wanoja jejeritan minta tulung. Pas muru ka eta pilemburan Nyi Hanung Dewi nempo Kartiwa nu kaluar ti hiji imah. Atuh pok Nyi Hanung Dewi, "Kang Kartiwa, Kang, tos di mana ari Akang?" "Iya abi Kang, Nyi Hanung Dewi bojo Akang." Ku Nyi Hanung Dewi ditanya harita teh Kartiwa. Tapi acan oge Kartiwa manehanana ngeureunkeun lengkahna jeung ngalieuk ka Nyi Hanung Dewi anu ngagerewanana. Eta Kartiwa kaburu ngelumpuruk ngudupruk kapiuhan teu inget di bumi alam manten. Atuh Nyi Hanung Dewi nempo kaayaan Kartiwa langsung kapiuhan seperti kitu manehanana jadi tagiwur. Selempangeun bisi jeung sok inggis Kartiwa ngarandapan hal-hal anu teu dipiharep. Sabab disangkana ku Nyi Hanung Dewi mah Kartiwa teh utah getih. Sabab aya sesa-sesa getih anu ngalei dina juru bibirna mapayan gadona Kartiwa. Sok padahal eta teh getih Wanoja parawan anu jadi korban Kartiwa disedot getihna ku Kartiwa pikeun dijadikeun tumbal.
harita Kartiwa terus dibeyeng ku Nyi Hanung Dewi dibawa ka imahna nyaeta imah kurut Nini Irah. Geus nepi ka jero imah laju digolerkeun di tempat urut ngagolerna Kartiwa tadi samemeh ngalakukeun tindakan nyedot getih. Sarta Nyi Hanung Dewi terus nyieun ramuan khusus pikeun ngubaran Kartiwa sabisa-bisa kitu nate. Da memang eta Nyi Hanung Dewi sok sanajan memang manehanana diajarkeun ilmu katabiban ku ninina tapi can tapis pisan. Para mitra sadayana, ayeuna tunda heula kaayaan Kartiwa anu ayeuna jiwana keur kapangaruhan ku ilmu sihirna Nini Ijut Karimung. Anu duka teuing bakal cager deui atawa moalna. Anu jelas ayeuna mah urang malikan deui ka tukang. Ayeuna urang caritakeun deui Sekarwati anu masih keneh keur ngobrol jeung Raden Turangga Aji Purba anu kadenge harita keur cumarita. Indung akang oge aya di guha pangantingan ayeuna teh Nyai keur maturan Amayuda anu keur nyandangan tatu di jero parna kacida. Tur lumayan eta tatu anu parna teh hese diubaranana jeung dipulihkeun deui. Sabab memang tatuna eta teh bari kacampuran ku racun tina racun balung mayit. Harita eta racun balung mayit teh kaseuseub sagarupa ku ama teh. Nalika keur tarung ijen jajaten ngalawanan anu barontak jeung hianat ka pihak kerajaan. Oh. Jadi eta Raja Tumariswana alias Prabu Purnawijayuda teh masih kena jumenang nya Kang? Masih kena aya gitunya. Terus Kang, ari eta ayana guha pangantingan teh di palimana Kang? Tetapi suganti dia Kang, eta guha teh. Lumayan, tepati jauh teuing ti dieu mah Nyai. Jeung hayu we atuh Nyai, urang milu ka Akang, ari nya mah aya perlu ka indung Akang. Da Akang oge moalna naon? Bisi gitunya. Eta Nyai neneangan indung Akang anu katelah Nyi Sri Asih hayang cina ngubaran budak ti bapa Akang anu terek nyaeta ti Juragan Karmun ya hayu we ku Akang dicana ka guha. Nya Kang, ari Akang ngawidian mah abdi oge pasti ngiring ka eta guha pangantingan jeung Akang. Tapi kewe satos rengse urusan sareng ieu siluman kera. Jeung deui nahanya eta siluman kera teh can pada daratang. Padahal cek getaran batin abdi mah memang nya manehanana teh bakal daratang deui sababalad ka ieu patempatan Kang. Tenang wae atuh Nyai. Urang ayeuna pan keur duduan heula piraku Nyai alim lila paduduan jeung Akang. Da moal kumahakeun ieu ku Akang oge atuh. Sanes kitu Nyai. Ah, Akang mah tiasaan wae ari nyarios teh. Sekarwati jeung Raden Turangga Aji Purba cukup lila oge nunungguan kadatangan komplotan siluman kera. Sakitu geus lila ngobrol jeung barang dahar. Tapi asa can bol-bol wae. Tapi acan oge Sekarwati rek cumarita deui harita teh ngadon jol jelung jeleng corela berasa corela berasa. Ngadon jul jeleng jeleng ciri siluman kera tinu poek jol barijil ngawujud cahaya warna bodas ngagebur tuluy ngawujud manusia setengah kera pau kadenge solana pating arak uruk memang jiwana jiwa monyet unggal nyarita teh teweleh dibarengan ku pating arak arik manusia tetelan di masih kene aya kawani iku daek nungguan kula sakabeh
jeung dua andai ayeuna mah ak ikuk dekeng eta teh eta lalaki dekeng main ak ikuk ceuk siluman kera anu tadi berang patelak jeung Sekarwati tuluy kabur minta bantuan ka balad-balad. Sekarwati seri leutik pok ngomong, siluman mah ulah loba tatanya deuleu, ulah loba ngomong, angguran mah prak geura lakukeun kainya. Naon anu dipikahayang ku urang dika sakabeh siluman kera? Ceuk Sekarwati. Raden Turangga Aji Purba kadenge nyambungan ku caritaan nya. Sok buru geura maju, kula geus arateun leungeun ya. Hayang nindak Andika sakabeh. Maju siluman kera. Ak ikuk sombong sia mah manusia. Ak ikuk can nyaho kahebatan aing si laing mah. Hayu batur-batur. Ak ikuk urang sate ieu manusia teh euy. Urang hakan jantungna ku urang. Ak ikuk aku kurupuk. Nah, jeung aya kurupukan sagarupa atuh ak ikuk teh kumaha ieu nyai? Buah-buah ieu mah bagian tukang kerupuk ya di negara siluman monyetna. Harita karak oge parat Raden Turangga Aji Purba cumaritana ngadon set belesap siu wuk hiu. Eta siluman kera gerakanana cepet nakeranan nyerang ka Raden Turangga Aji Purba ngan tapi untungna Raden Aji Purba lain jalma jore-jore. Sasatna manehna marupakeun teureuh katurunan ti Raden Purnawijaya Yuda. Atuh nalika dua leungeunna siluman kera rek ngerewes kana dadana sakilat pisan sat gila jeleng plos. Raden Turangga Aji Purba nu keur ngeunah-ngeunah seuri ngadadak badana jol luncat ka kenca. Sabab hiji siluman kera jol nyerang ka dirina lantaran nafsueun sigana mah diledek ku Raden Turangga Aji Purba disebut tukang kurupuk sagarupa. Edan sia ngabongohan segala rupa ka kuring siluman kera dasar tukang kurupuk sia Ak ikuk tong loba cumarita deuleu manusia. Ak ikuk Kang hati-hati Kang tong balangah Kang. Siap nyai. Ak ikuk hayu batur-batur urang rempuk ieu manusia euy. Hayu urang jadikeun hakaran urang sakabeh. Ak ikuk kurupuk. Siap pemimpin, siap. Maju. Iya. Curela. Jeleng. Komplotan siluman kera anu jumlahna aya kana 40-an teh terus pating garajeleng narajang ka Sekarwati jeung Raden Turangga Aji Purba dirempung dikepung buaya mangap. Harita nalika Sekarwati keur dirempung dikepung buaya mangap ku pasukan siluman kera kadenge Aji Purba ngagorowok. Nyai gunakeun pakarang nyai eta keris anu aya di nyai sok gunakeun bahaya. Siap Kang urang musnahkeun we sakalian ieu kakuatan siluman kera teh jadikeun monyet salilana nya Kang. Kumaha mun kitu satuju teh Kang? Siap nyai. Hayu atuh nyai. Siap Kang. Iya. Curela jeleng kolebat. Dua jirim harita teh jirimna Sekarwati katut Raden Turangga Aji Purba pating kolebat bari ngagunakeun pakarangna masing-masing. Sekarwati ngagunakeun keris naga geni sedangkeun Raden Turangga Aji Purba ngagunakeun panah Dewa Kencana atap langit. Jadi ngaran pakarang Raden Turangga Aji Purba teh nyaeta panah Dewa Kancana atap langit sugunan langit benernya dipake ngababad siluman kera. Harita kaayaan di eta patempatan tengah peuting anu sepi jempling kari-kari sanggeusna tarung ijen jajaten antara Sekarwati Raden Turangga Aji Purba ngalawan pasukan kera
ngadadak kayan jadi pika keungeun jeung pika sieun kadenge sora-sora anjing leuweung bebaung tika jauhan. Eta kayan ibarat anu keur duet ngadu kasakten. Sekarwati jeung Raden Turanggaji Purba pada nembongkeun kabinekasan ilmu silatna masing-masing. Komo pikeun Sekarwati mah anu pangartina memang aya di saluhureun Raden Turanggaji Purba. Musuh 10 wae mah atawa leuwih anu ngahurup bobuh memang karagokeun. Kabeh jirim siluman kera nungtutan laleungitan kalabur atawa palastra mangsa kabeunangan kusabetan pakarang keris naga geni. Iya hiu hiu wuk siu berat les berat les. Siluman kera pamimpinna harita tuluy ngamuk ngababi buta sarta ngaluarkeun pakarang ampuh andalanana nyaeta cucuk rante katimbang wajah. Pok ngagorowok modar sia manusia hiat hiat. Masih gede hati anjeun tukang kurupuk. Sakitu balad-balad Andika geus loba anu nungtutan areueuh oge nya. Ceuk Raden Turanggaji Purba anu memang sikapna rada sombong jeung ngahampas ka pasukan siluman kera. Akikuk sombong teuing sia manusia bangsat. Siluman kera pamimpinna beuki nafsu sabab dilelece tuluy dihampas ku Raden Turanggaji Purba. Iya siu kurilap wush. Raja siluman kera harita ngayunkeun rantai pakarangna ngagurilap. Harita kadenge sora celuger eta rantai pakarang ampuhna Raja siluman kera neunggar kana batu jeung tatanggalan ngaluarkeun sora nu pating jeleger. Sedengkeun ari Raden Turanggaji Purba mah jujurelatan di antara ayunan jeung sabetan rante milikna Raja Kera Sekarwati anu sarua keur tarung ragot keneh diraponan ku 10 siluman kera kadenge harita aya sora 3 kali ngajeleger matak ngendeurkeun sakuliah eta patempatan dituturkeun ku sora anu pating galero nahan kanyeri jeung pating jarungkelna siluman kera tuluy luslos hiji-hiji ninggalkeun tapak seuneu pating berebet luhureun taneuh bijil kaluar tina congo pusaka keris naga geni milikna Sekarwati. Curelak jeleng Sekarwati awakna ngajaul ka luhur nalika Sekarwati awakna keur aya di awang-awang sakilat manehanana nyabat-nyabatkeun keris naga genina anu ngaluarkeun seuneu pating berebet syuk-syuk truk dua syuk-syuk dua syuk-syuk dua. Raden Turanggaji Purba nempo kayan Sekarwati anu keur ngayonan 10 siluman kera manehanana ngagerentas dina jero hatena nyaan ilmu jeung pakarang Sekarwati leuwih hebat ti diri aing sigana teh manehanana geus bisa ngarubuhkeun 10 lawanna kusageprakan kaget diri aing teu sangka Sekarwati boga kemampuan seperti kitu. Keris naon deui cenahnya anu aya di leungeun Sekarwati aing jadi kabita ku eta pusaka. Ceuk Raden Turanggaji Purba ngagerentas dina jero hatena nalika keur tarung manehanana oge merhatikeun kana ketak kahebatan Sekarwati anu linghas jirimna anu nyabat-nyabatkeun keris anu ngaluarkeun seuneu pating burisat pating buri nyai buricak burino. Harita kadenge Sekarwati jujorowokan, "Hei, kumaha siluman kera? Katingali ku Andika ha? Balad-balad Andika geus narungtutan areueuh deuleu. Hayo, nah masih kena sanggup Andika yang hareupan kuring duan. Hayo." Akikuk, urang buktikeun heula aya manusia. Urang buktikeun sia. Ulah wakang ngahampas jeung jumago deuleu. Hiu, siu. Harita Raja siluman kera ngayunkeun deui rantena hiu celebet jebrot aduh jengkang gedebut eta sabetan rante pusakana milik
Raja Siluman Kera lain kena ka Sekarwati, tapi labas kena ka Raden Turangga Aji Purba. Puguh duka teuing kunaon atuh. Raden Turangga Aji Purba teh duka sombong teuing meureunnan manehanana jadi balangah jeung Cileureun jol kabeunangan ku pakarang musuh ku curug rante ku cucuk rante katimbang wajah. Terus awakna geus kabanting ku rante katimbang wajah rubuh teu bisa buru-buru hudang deui harita teh. Malah harita Siluman Kera oge tembong geus ngagajeleng deui luncat ngayunkeun cucuk rante katimbang wajana rek tuluy dibantingkeun kana sirahna Raden Turangga Aji Purba anu masih ngagoler nangkarak bengkang ngararasakeun kanyeri dina tulang igana anu parotong jeung remek kaciwit daging ku pakarang musuh. Tapi samemeh cucuk katimbang wajana bisa keuna kana sasaran harita kaburu ditadah manten ku Sekarwati anu harita loncat sarta langsung mapag panarajang lawan ku keris naga genina hiap curelak jeleng kurilak siuk siuk berentrang cari jeg Raja Siluman Kera anu harita ngajari jeg mundur katuka mundur sabara lengkah sabab kadorong eleh ku tanaga Sekarwati. Ekuk hei Bikang, Andika memang hebat ilmu Andika. Sok sanajan manusia Andika pangawak awewe, tapi lebih hebat tibatan anu jajak kali. Andika bisa ngerubuhkeun 20 anak buah dewek sekaligus. Anu sajena kiwari geus narungtutan kalabeur lantaran salinen ku anjeun. Ekuk. Anak-anak buah anjeun anu kalabur teh sarua jeung hayang ngereumkeun ieu tarung. Lain harti sieun ku diri kuring. Paham Andika Raja Kera? Ekok. Tapi kula masih tetep penasaran manusia. Lamun can bisa ngerubuhkeun Andika, hei manusia. Ayeuna kula tinggal genepan. Piraku masih can bisa ngerubuhkeun Andika. Ekok. Oh, janten anjeun teh masih tetep penasaran. Embung ngeureunkeun dia tarung, ha? Ekok. Pamimpin, ulah diajak we ngobrol. Eta manusia teh pamimpin. Hayu, urang raponan deui, urang hurup ku sararea. Eta manusia Bikangna teh hayu pamimpin. Ekok, hana moy. Ieu dua manusia teh urang bawa ka nagara Siluman Kera euy. Urang jadikeun sasajen, urang jadikeun tumbal di sate ku aing mah ekok. Ulah waka pamimpin euy. Lebaran lage masih kene lila. Genep bulan deui lebaran teh ulah diwaka di sate. Kajian kene urang urus heula we. Ieu dua mangkluk teh. Naon lebaran teh euy? Kula teu ngarti ekok. Lebaran teh urang lamun rek dahar kudu bebarengan. Kawas urang lamun keur nuju pamujaan geuningan. Sok tuluy dalahar bareng jeung batur. Tah eta lebaran ngaranna ekok. Oh, kitunya. Heuh, dewek ngarti ayeuna mah euy. Lebaran teh dahar barang lain. Nya pamimpinnya. Eta Siluman Kera ngadon ngacapruk ka mana boa kadengi harita Sekarwati di cumarita. Hei Siluman Kera, kunaon atuh Andika teh ngadon ngacapruk ka mana karep ngomong-ngomong lebaran sagara lupa bari teu ngarti, ha? Rek tarung deui moal ieu teh. Lamun moal kuring rek dicangcut jeung celana deui ya. Hayo gatulikeun rek tarung moal. Tibatan kudu ngabandungan aranjeun anu teu puguh carita sia. Hayo bisi kabawa stres aing ku aranjeun ya. Hayo tulikeun deui. Ekok. Cilaka pamimpin euy. Urang disebut sinting jeung stres ku eta manusia anu Bikangna. Hayo kah gancang urang perene eta manusia teh pamimpin. Hayo tuman deuleu. Bener oge euy. Ekok. Urang geus disebut sinting jeung stres ku eta manusia. Awas ya, paehan ku aing masih manusia. Ekok. Aduh, hei, rek maju deui moal ieu teh. Kalau ka ngobrol geuningan, kuring geus lila kesel ya. Hayang buru-buru indit. Ceuk Sekarwati anu tadi nyelang heula mariksaan kana kayan Raden Turangga Aji Purba. Anu memang rada pikas lempangeun kayanana lantaran tulang igana anu parotong jeung remek
mungguh mata gede pangaruna karena jalan pernapasanan. Hei manusia, wani nyebut sinting ka kaula, awas ya, di perenan kukula mah ayeuna kira-kira. Teu yakin kuring mah anjeun bakal bisa ngalaksanakeun eta pamaksudan. Kurang ajar sia manusia, awas ya. Udah santai Pak Serbo. Iya, curela. Jeleng. Kolebat. Genep siluman kera. Harita pating kolebat narajang ka Sekarwati. Tapi Sekarwati anu memang lain pitaningeun maranehanana. Kusakali geprakan oge anu limaan harita langsung nalam rubuh lalengitan jirimna harita teh. Kalawan ti bisaeun ngarasupkeun heula panarajang ka Sekarwati. Hiasiu. Sekarwati awakna ngajaweul deui ka luhur, langsung nyambet-nyambetkeun deui keris naga genina anu ngaluarkeun seuneuna. Siu wush. Dua des jungkal. Les anu limaan pada lelengitan. Sadar kana kayaan si raja siluman kera anu kari tinggal sorangan deui teh jadi leungit kawanina. Harita nalika Sekarwati geus napak deui sukuna luhur lemah jol ngedeprek deku hareupeun Sekarwati bari pok cumarita sarta angger cucuk katimbang wajana dicekal ku leungeun katuhuna pageuna keranan. Haduh, haduh. Ampun, manusia ampun. Kula ngaku eleh jajaten ku Andika manusia. Ampun, hansok. Ayeuna mah Andika rek cicing di dieu oge salilana keun wae. Kula ikhlas, kula ridho manusia, ridho. Syukur. Ari anjeun geus ngaku eleh jajaten sarta ngaku kana kasalahan anjeun mah siluman kera. Kuring reueus jeung bagja. Manusia. Hah? Naon deui siluman kera? Kuring ayeuna geus ngaku eleh manusia. Ayeuna kuring oge saja ngabaktikeun diri ka Andika manusia. Bisi aya perlu mah atawa aya kararepet sambat we ngaran kula Duduka Kera Sumani. Oh, gitunya. Tapi asa teu kudu deui anjeun jol ngabaktikeun diri ka kuring. Sabab kuring mah lain pamimpin, lain ratu pikeun siluman kera. Tembal Sekarwati anu memang asa kakarak harita ka dirina. Aya anu arek ngabaktikeun diri seba tanaga nya oge ti bangsa siluman. Ari Duduka Kera Sumani jug-ujug kadeprek teh deku leuwih jero bari nyembah ka Sekarwati mani acong-acongan nyembahna teh. Duh nyimas nyaan kula mah nyimas. Niat ngabaktikeun diri seba tanaga ka salira nyimas. Leres ikhlas tur pasrah tampi sembah pangabaktos abdi nyimas. Oma tampi idi Sekarwati betjol hayang seuri tungtungna teh jeung curiga kana sikapna si Duduka Kera Sumani anu samodel kitu. Pok ngomong deui, naon atuh tujuan anjeun sabenerna hei siluman kera? Jol hayang ngabaktikeun diri ka diri kula sagarupa. Jeung lamun nya anjeun bener hayang ngabaktikeun diri ka kaula, heug wae. Asal anjeun kudu daek ngalakukeun hal-hal anu hade. Kumaha? Sanggup lamun kitu siluman kera? Ceuk Sekarwati tandas cumaritana. Sanggup nyimas. Kuring sanggup ngalaksanakeun nyimas. Syukur atuh ari kitu mah. Anjeun tiwangkit ayeuna geus jadi patalukan kuring euy. Cung. Ayeuna mah anjeun geura mulang deui ka alam anjeun. Ngan kuring butuh ku tanaga anjeun. Umat kudu gancang datang nalika kuring keur butuh ku tanaga anjeun. Ulah lila disambatna. Kitu tah siluman kera kadenge. Mangga nyimas mangga. Kadenge ku kuring mangga nyimas. Nya di harita Duduka Kera Sumani tuluy ngabaktikeun diri ka Sekarwati
siap pikeun ngabantu ka Sekarwati iraha bae waktuna. Nalika Sekarwati keur aya dina kararepet, Sekarwati tuluy atuh lempang ngadeukeutan ka Raden Turangga Aji Purba sanggeus Raja Siluman Kera nyeles dina paneuteupna. Harita Sekarwati tuluy ngagondeng Raden Turangga Aji Purba anu keur tatu. Maksud arek neangan tabib sakti anu bakal bisa menerkeun deui tulang igana Raden Turangga Aji Purba anu parotong. Sabab bisi fatal akibatna lamun masuk teu gancang-gancang dibenerkeun. Ngan tapi ujug-ujug euleuh waktosna kabujeng seep wadia baladkeun atunya. Insyaallah enjing pageto urang lajengkeun deui. Hayu ah.